sok majeng gelis majeng majeng majeng. Rampayakeun nepangkeun kangge para ibu sadaya, Neng Seol sareng Neng Erda ti Hisbi Bandung. Angge ka Abiting, Bos Repang Pandawa yang lagi ngelain sekarang. Biting Mojang Saria. Masa kuring tepung lawung getes necece metu hiliwir nangi marah. Bukan si cepot yang si dewa lah ya. Geni endah, geni endah, cinta nukar suha rambah tersangka, aduh tersangka asih teh gini thank you.
Buka pancing.